Kamu teh kenapa ceurik? Itu langlayangan. Oh, kenapa tuh kok bisa nyangsang di situ? Ya udah, Amang cokotin ya, asal kamunya repe, jangan sesegorokan gitu. Di dieu geuning nya. Cek ayah tadi kumaha ulah kitu ka dieu sia. Itu ya yang nyangsang lalayangan. Nya mun kitu bebeja heula ka ayah, meh teu neangan. Indung maneh amek-amekan pajarkeun leungit. Akang saha nya? Iya, tadi ningali ceurik langlayangan nyangsang saurang teh tos dipangnyandakeun ku abi. Oh, kela kela kela. Akang sok tuak taek? Ahlina, Kang. Abdi mah tangkal cikur ge ditaekan. Kaleresan. Abdi kan nuju aya proyek ngadamel jambatan nya. Tah, sisi jambatan teh seueur tangkal ngahalangan, Kang. Hoyong pangnutuhankeun nya. Siapa gampil? Tah, ieu. Ayeuna we atuh Pa nya. Mangga mangga, sok sok. Eh, ayeuna buru eh. Eh, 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 nah itu apa?